Alhamdulillahilladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'du. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dzunubakum wa may yuti'illaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Satuntasna urang manjatkeun puji ka Allah Subhanahu wa taala yen mantena pisan anu parantos nyiptakeun hirup sareng maot, teu aya sanes pikeun nguji ka urang sahati antawis urang sadaya ahsanu amala, anu pang sae-saena amal. Para sepuh anu sami-sami rawuh, hadirin ahli pangaosan rahimakumullah. Wios ku bahasa Sunda banyak. Da urang Sunda nya. Sim kuring da urang Baleena itu. Kecamatan nama. Para sepuh nu sami-sami rawuh, hadirin ahli pangaosan rahimakumullah. Proses perjalanan kahirupan urang, kahirupan manusia, ieu teu jauh benten lir ibarat hiji anak panah anu dibelesatkeun tina gondewa. Eta anak panah teh beuki lila, beuki jauh, lain beuki tarik. Justru beuki lila, beuki jauh teh kalakah beuki kendor. Anu akhirna eta anak panah teh ragrag di hiji tempat. Berapapun umur kita, sabaraha wae umur urang, kumaha bae proses perjalanan kahirupanana, pada ujung nama, pada akhir nama bakal penak sareng kematian. Tah pada akhir nama kitu jalmi mah. Tumalik itu nalika Rasul sallallahu alaihi wasallam ditaros. Rasul saha jalma anu sae teh? Nu kumaha jalma anu alus teh? Namun bapak ibu bade ngawalar kumaha ditaros kitu? Ai jalma nu alus teh nu kumaha? Maka jawaban Rasul dina waktu sarita ieu mangrupikeun ugeran kangge urang sadaya. So Rasul jalma nu alus teh nyaeta mantola umruhu wa hasuna amaluhu. Jadi jalma nu alus teh cek Nabi mah Bu, mantola umruhu jalma anu tola. Naon tola teh? Panjang. Mentak jalan tol mah eueuh nu pondoknya. Jalma anu panjang umurna wa hasuna amaluhu jeung alus amalna. Tah nu kitu. Jadi nu alus nu kitu cek Nabi, panjang umur pondok panjang umur alus amal. Nemong aya sakedik perbentenan. Aya dua pemahaman mengenai panjang umur yang disampaikan oleh Rasul tadi. Panari panjang umur teh cek urang mah panjang secara nominal angka. Nah, ibu kerasa panjang umur 200 misalkan, alimnya
Pak 150 kersa 150. Nah ari panjang umur alim maut ayeuna mung. Kabayang Gusim Guring lamun urang umur teh leuwih ti 100. Kabayang Pak. Nyeri hate teh atuh da. Jeung moal aya nu ngabaturan we tuh. Ya lamun umur leuwih ti 100 misalkan 120 we misalnya nya. Kapiheulaan ku besan. Kapiheulaan ku anak. Kapiheulaan ku incu ieu mangsa mah nya. Moal genah hirup teh. Batur ngobrol jeung saha da eueuh generasina tuh mata hiji mangsa mah nu disebut panjang umur teh naon nalika Nabi sallallahu alaihi wasallam nyebatkeun jaminan jalma anu bisa nyambungkeun silaturahmi pancek Nabi teh kumaha cenah Bu lamun jalma bisa nyambungkeun silaturahmi berarti jaminan ti Nabi naon loba rezeki jeung panjang umur tuh eta we kunci hayang panjang umur mah silaturahmi ai silah teh nyambungkeun rahmi teh rahim sok sanajan lain dulur sok sanajan tidak terlahir dari rahim yang sama disambungkeun nu ngaranna kanyaah kasih. Nah itu yang disebut silaturahmi. Seolah-olah kita ini terlahir dari perut ibu yang sama. Matak dina Islam teu mengenal ari ieu kulitna kumaha. Islam tidak mengenal ieu budayana naon, ieu rasna naon, etnisnya apa. Yang penting satu dalam ikatan Islam eta teh dulur. Innamal mu'minuna ikhwatun. Jadi kabeh jalma muslimah dulur. Ngan di urang sok kadangkala ari dulur sigah batur, ari batur dijadikeun dulur di urang teh kitu. Masalahna mah tah semua adalah ikhwatun, dulur. Sok sanajan beda nasab tidak terlahir dari perut ibu yang sama. Tadi jamin ku Nabi teh Bapak dan Ibu ketika kita mampu menyambungkan silaturahmi maka ada jaminan apa? Loba rezeki. So matak sim guring di papatahan Pak ku guru sim guring. Mun boga babaturan ulah kurang ti 365 ulah kurang ti 360 cenanya moal nyangu gara busok boga babaturan 360 moal nyangu poe ieu nganjang we tah kanu hiji tah panggih deui jeung anu nganjang ieu teh taun hareup nya moal nyangu tuh batik seetik panjangkeun duduluran teh anu kadua jaminan tina silaturahmi teh naon Pak panjang umur tah maksad panjang umur di dieu teh lain secara nominal umurna panjang. Ai Rasulullah sabaraha yuswana Pak? Dugi ka sabaraha Rasul? Dugi ka 63 Rasul itu. Rasul itu sampai 63 tahun, tapi kenapa hari ini Rasul terus dibicarakan kebaikannya? Tah Rasul teh panjang umur eta teh. Jadi dikenang kebaikannya, terus diomongkeun kahadeanana, urang ge kudu kitu. Sok sanajan urang geus eueuh, sok sanajan urang geus teu aya, geus maot, tetep diomongkeun kahadeanana. Itulah yang disebut panjang umur. Tuh. Jadi nu alusna diomongkeun teh, lain nu gorengna. Pan aya dina Quran ge diomongkeun kagorenganana terus. Saha?
Firaun, bahkan Abu Lahab mah dibaca ku bapaknya unggal salat teh terus we dibaca Abu Lahab eta terkenal itu Abu Lahab ulah dikira ngan dina goreng terkenalnya tuh gitu. Nah, itulah yang disebut panjang umur. Maka hiji mangsa mah urang dina kahirupan Bapak dan Ibu rek make kacamata agama, rek make kacamata dunia. So, emutan. Dalam memandang kehidupan ini orang rek make kacamata dunia atau napi kacamata agama. Da kadangkala kacamata dunia jeung kacamata agama mah benten. Beda. Contoh. Ari nu disebut mandul teh naon? Disebut mandul kamakola Roma Irama pikasetihi cek oma dina kaset disebut mandul tepan 10 tahun sudah kita berumah tangga tetapi belum mendapatkan putra, jangan menangis, jangan bersedih, mohon padanya dalam berdoa. Tah lagu eta teh disebut mandul, jadi teu boga budak. Nah, tapi cek Nabi mah lahu waladun nu disebut mandul teh cek Nabi teh boga anak. Tuh geus bedanya. Kacamata agama mah disebut mandul teh lain teh boga budak. Justru boga budak ngan eueuh hiji-hiji acan anu dipersiapkeun pikeun akhirat, tidak ada satupun yang sholih, itu adalah mandul. Jadi jelema anu boga budak tapi eueuh nu saroleh, eueuh nu dipersiapkeun pikeun akhirat, tah nu kitu teh ceuk Nabi mah mandul. Cik budak ibu saroleh teh ya, lamun budak ibu aya nu saleh, ibu teh tidak mandul. Jadi mandul teh cek agama mah cek Rasul gitu. Tuh. Sepeda deui nya. Makana jalma anu cerdas, contoh nu kadua. Jalma anu cerdas cek Nabi mah pan lain jalma anu bisa neangan duit loba, lain anu dina urusan sakola teh pinter, lain nu kitu nu cerdas teh cek Nabi mah. Ternyata jalma anu cerdas mah cek Nabi teh jalma anu senantiasa ingat akan kematian. Jalma anu ingat maut bari manehna persiapan menuju kematian itu. Tah nu cerdasnya nu kitu cek Nabi mah. Maka orang uihkeun urang teh kudu cerdas dina hartos, kudu ingat kana maut. Jeung urang persiapan menuju kematian itu. Tuh. Tuh siap-siap, Bu. Halo? Bu, ai ditaros teh ngawaler atuh. Mun ditaros teh ngawaler teh ibu teh dua kemungkinan. Mun teu torek pego eta teh. Nah. Siap maot ayeuna? Oh henteu cenah Pak, mbungkeun maot mah. Nya ge susahnya mbung we maot mah. Betah keneh cenah Ustad, lain betah keneh, betah wae urang mah nya, betah wae. Nah gitu orang teh kudu cerdas Pak, artinya selalu ingat akan kematian. Nah makanya yang namanya kematian itu nu namina maut mah Pak numutkeun dalil-dalil nu aya. Ternyata nu ngaranna maut mah nyeri cenah Pak, duka sim kuring macan ngalaman ngan ceuk dalil cek agama nyeri cenah maut teh. Nepikeun ka Rasul ngajarkeun doa ka urang, Allahumma hawin alaya pisakarotil maut. Tos apal doana nu eta? Allahumma hawin alaya pisakarotil maut. Ya Allah entengkeun keur abdi
dina sakarat maut tuh cing enteng. Berat Pak, berat. Naon sababna? Yang namanya ruh itu dipisahkan tina badan, tina jasad. Misahna dua anu ngahiji dipisahkan ku Allah tep nyadek teh nyeri kumaha tuh dirabut mah. Matak digambarkeun dina hadis dina Bulughul Maram ge aya. Dugikeun ka aya jalma kalebet Abu Salamah. Abu Salamah teh sahabat Rasulullah. Jalmi soleh dugikeun ka ngaburileng socana Pak. Molotot Abu Salamah mah. Cik kira-kira urang rek memponis jalma nu molotot mautna doraka. Kan gitu. Abu Salamah teh Bu, suaminya Ummu Salamah itu molotot socana teh. So Rasul tah eta teh ruh non panon nuturkeun kana ruh. Jadi dicabut kita ngaburileng. Ruh teh dicabut tina ujung kaki berakhir di ujung gigi itu teh. Drat. Matak Bapak nu eueuh huntuan moal maot Pak. Nu huntuan pan dari ujung kaki berakhir di ujung gigi tak mun Bapak ompong hareup kalem lila keneh Pak hese da mang nyabutna oge. Untuk kitu Paknya sadayana tos aya kepastian, sadayana tos ditangtukeun ajalna. Allah tidak melihat apakah dia muda ataupun tua. Allah tidak akan melihat nah ieu teh keur gering atawa keur sehat. Allah moal ningali ieu teh keur susah atawa keur senang. Waktuna maut malaikat atanapi malakul maut pasti ngejemput. Rencangan simkuring kamari sarumi usia jeung simkuring beda bulan. Ustad Eka Allahu yarham, Ustad Eka permana anjeunna lahir tahun 80 sasih Mei, simkuring lahir tahun 80 sasih November. Oh beda bubulanan banyak ngantunkeun. Kebak teh simkuring Pak. Nya benernya teu ningali. Pada Ustad Eka teh ngora keneh. Simkuring ngora keneh nya. Kasep keneh nya punya. Tuh teu ningali kasep teu ningali henteu malakul maut mah. Tah kitu. Jadi ngalikeun ieu bodakna loba euy karunya eueuh nu ngurus henteu. Itu sudah menjadi sebuah kepastian. Tak bagja kamari teh Pak. Ustad Eka mah geus melak. Eta nu nyolatan Pak bruk bruk bruk. Dewan Hizbah sekalipun lungsur. Di mana-mana, di Garut, di Tasik, di Cianjur. Cik pertanyaan orang bakal gitu moal. Tah ini yang harus jadi perhatian kita. Dugikeun ka ku Rasul teh Abu Salamah teh Pak ditutupkeun panonna, socana. Keur Bapak ge kitu di mana urang ningal aya nu ngantunkeun molotot tutupkeun we Pak tong di molotot doraka untuk gitu. Wating jelema doraka mah peureum mautna oge. Da paling sieun ku malaikat peureum gitu kan. Wating gitu nya. Jadi cantang tuh gitu. Jadi jangan memponis jelema molotot paehna cenah doraka untuk gitu. Ruh panon nuturkeun kana ruh. Tutupan. Didoakeun. Matak dinu maot mah kudu nyarita nu alus. Dinu maot dinu tedamang nyarita cing hade sabab naon malaikat ngaaminkeun tuh. Jadi cing alus ngomong dinu kapapatenan mah dinu nuju tedamang cing sae mun ibu ngalayan nu tedamang cing sae nyarios teh ulah ngareurewas ulah naon istilah nama ningsieunan ulah malaikat teh ngaaminkeun ece kunaon neang nu gering ye
Ece kunaon ayo cenah ece teh lambung tos samingon nyeri ece tatangga abdi ge cenah kamari teh lambung da teu lami ngantunkeun oh kitu matak cing alus nyarita teh dinu maot dinu gering teh nya cing hade. Usapan bari ngadoa Allahumma robban nasi mudhibal ba'syi isbi anta syafina sok usapan cing alus. Matak nu disebut takjiah itu artinya kan lemah. Jadi membuat orang yang lemah supaya jadi kuat. Gitu. Fungsi takjiah teh eta membuat orang yang lemah supaya jadi kuat. Matak jelema nu keur gering, jelema nu nuju ka papatenan, tah eta mah keur leutik hatena teh. Hatena teh keur leutik, gedean urang, bere semangat, bere motivasi. Kan simkuring ngawartosan ye, lamun hayang neang nu teu damang, hayang gampang cager, gampang Pak. Bu, aya carana mun neang nu gering, hayang gampang cageurna teh gampang. Kunaon Kang pas neang teh? Aduh, ieu samurat, segala macam penyakitna teh. Atos tong diemutan. Jadi teu kudu ngirim amplop, teu kudu ngirim bolu, teu kudu ngirim kemang, teu kudu ngirim buah-buahan. Kieu we ku ibu ku bapa teh yang nu gering mah. Atos tong diemutan, cicilan motor mah ku abdi we dilunasan. Cager garasa. Nah, tos tong diemutan, kuriak mah ku abdi we dibayar tuh. Cager. Siap gitu teh Bu? Nah gitunya hiji mangsa mah neang teh kudu cerdas urang teh lain neang mawa kueh bolu mah tong barah nu gering tong barah nu cager nya tah kitu hiji mangsa mah urang teh kudu boga trik ya kanu gering teh ngarah cager bang sok tong dipikiran hayang nikah deui mah ke ku abdi pangmilariankeun jauh cager Pak jauh cager teh biasana kan kitu ya ngagagedean hatena teh tuh itu diantawisna. Nah ini kana pokok permasalahan ternyata cek Nabi mah kitu nu cerdas teh nu inget maut kemudian dia senantiasa persiapan untuk kematian itu. Sejauh mana ibu dan bapak mempersiapkan ini sok Pak sejauh mana atau siap urang dipunut ku Allah? Bu, jujur waler dengan hati nurani teu acan ya naon cing make ca acan loba keneh hutang nya bakeneh hutang loba keneh cek urang mah loba keneh tugas padahal nalika jalma nu iman maot teh mustarihun. Naon mustarihun teh Bu? Istirahat. Jadi jalma mukmin mah jalma nu iman nu saleh maot teh mustarihun, istirahat. Istirahat tina kacape dunya Pak mun maot teh geus moal mikiran bayaran budak, geus moal mikiran mayar listrik Bapak teh, geus moal mikiran keluarga moal mustarihun istirahat. Tapi keur cilaka keur jalma anu pajir, keur jalma nu doraka. Maot teh mustarahum minhu. Saha nu istirahatna lain dirina batur. Da manehna mah mung istirahat, batur nu istirahat tina naon? Tina kagorengan dirina. Tak sok aya di urang dengan bangsat pae. Alhamdulillah. Pan gitu. Lain innalillahi, lain istirja, justru kalaka alhamdulillah. Modar ayeuna. Modar nyebutna ge. Lain maot, modar. Geus ayeuna mah cenah. Moal leungit motor deui cenah. Geus aman lemur urang teh. Tuh, ta eta mah disebutna teh
mustarahum minhu. Aya mustarihun, aya mustarahum minhu. Tuh. Bade mustarihun, bade mustarahum minhu. Ibu-ibu sekali deui, lamun aya pertanyaan teu dijawab, ibu teh dua kemungkinan naon? Mun teu torek pego garasa rek kumaha? Mending mustarihun, mustarahum minhu. Mustarihun urang istirahat. Jadi nggak selesai Pak, tugas orang sudah selesai. Bahkan hiji mangsa mah orang kalau dina puncak kesolehan terus ku Allah teh dicanak maut genah da Pak. Sim guring mah hayang maut jigah Pak Oden gitu teh nya. Pak Oden rek ngahotib Jumat atuh bayangkeun hayang maut gitu teh. Hayang siga Ustad Eka kamari. Hayang siga anu husnul khotimah we. Da urang tekan ku Allah teh wala tamutuna illa wa antum muslimun. Jadi nu disebut maut mah teu kudu dihariwangkeun, anu hariwang mah kondisi naon urang keur maot ta eta. Dina situasi jeung kondisi naon urang ngalaman kematian itu, ini yang harus kita perhatikan mah. Da maot mah pasti sadayana oge. Namun tah ieu keur naon urang keur maot teh? Bisi urang teh. Sapopoe di masjid, Pak. Sapopoe naon urang teh aktif di majelis taklim. Ari maot di lapang futsal garasa. Da jalmi mah kadang-kala maot teh Pak dengan kebiasaannya. Tah, mantak nu disebut wala tamutuna illa wa antum muslimun. Ibnu Katsir menyebatkeun maparin naon istilahna penjelasan. Ternyata nu namina jalmi mah maot dumasar kabiasaanana. Tanya diri kita, ari urang ngabiasakeun naon? Cik, ari urang ngabiasakeun naon dina hirup? Biasa halus, biasa goreng. Biasa dicicing di tempat nu hade, biasa cicing di tempat nu goreng. Ini maot mah dalam kebiasaan. Sok tingali ku Bapa, perhatikan ku Bapa. Jalmi mah ngantunkeun teh dina kabiasaanana. Terus sakedik jalma anu gugah wengi kulutra ka zaman lieur teh ngantunkeun rek salat tahajud genahnya. Aya panu maot teh tikait kana janelarana tuh paeh rag-rag bisa wae kan da peutik da sia teh mah tukang kitu gaweana teh. Nauzubillahi min dalik, Pak. Nah itu, Pak. Tergantung kebiasaan kita. Ini orang nggak biasa kenaon hirup. Kerasa maot keur futsal, pemuda di dia hiji. Murid sim guring, Pak ieu teh. Aneh aya di dia urang dia. Oh, murid sim guring teh. Tos sabaraha juz anu teh 16. Tos hatam tuh, tos 30 juz, Bu. Muridna wae 30 juz teh. Komo guruna bilih ka dia sok Pak angkat dia sae suantana oge tah tadi ge lamun aya mah Gusti Guring titah ngimamnya di mualimin ya di mualimin persis 3 pamengpeuk kaulang Gusti Guring 30 juz Bu bayangkeun kabeh teh Pak 30 juz teh ulah kieu Ustaz 30 juz sabaraha juz deui kitu geus beak 30 juz kade ieu mah nyokur sabaraha juz deui geus 30 teh geus sampe 30 juz dugi ka mana tadi sim guring oh maot dina kebiasaan Bapak kersa maot dina keur futsal meung sim guring mah maot di stadion keur lalojo Persibnya geletuk maunya ya gitunya mata kebiasaan orang naon eta nu alus tuh maka biasakanlah kita dengan kebaikan-kebaikan. Nah itu Bu. Terus yang harus menjadi sebuah pemikiran kita kia
ban aya kewajiban urang kanu rek maot teh. Lakinu mautakum la ilaha illallah. Talkinan ku maraneh nu rek maot ti antara maraneh. Jadi kalimat teh talkinan nu rek maot. Jadi lain nu geus maot kade. Ngucapkeun la ilaha illallah teh lain kanu geus maot. Lain dina poe katilu, poe katujuh, 40, haul lain di dinya. Tapi dina rek maot. Sabab aya korina, aya dalil penjelas ti Nabi. Man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah. Sing sanu dina akhir kalamna, akhir ucapan dia la ilaha illallah asup surga. Tuh. Kantos bapak dan ibu nalkinan nu bade ngantunkeun. Tuh. Masalahna untuk kita bapak dan ibu, masalahna kieu. Nah bakal aya nu nalkinan urang, ini yang harus kita pikirkan. Nah bakal aya nu nalkinan urang moal. Ini yang harus kita pikirkan bersama. Sok apa misalkan kacaroge mun carogena bade ngantunkeun teh tuturkeun mama la ilaha illallah geus sakitu tong ditamahan nya kade sakitu we la ilaha illallah terus bing-bing boda saurna nuju kematian itu menghadapi sakaratul maut itu masa-masa galau teh Bu. Setan teh ngagoda teh. Jeung panto tobat geus ditutup teh. Naon sababna nyawa geus di dieu. Jeung naha make ditutup panto tobat? Nu gaib geus katempo. Nu gaib geus katempo teh. Matak talkinan. Masalahna aya nu bakal nalkinan urang so. Da geuningan di ditu mah bapak rek maot, indung rek maot, kalaka riweuh ngitung sabarahaeun kudu balanja ieu ka pasar. Iya. Kitu di batur. Ngagepuk segala macam teh. Oh, keur naon? Keur acara tahlilan. Kan urang mah salametkeun heula ya emak. Salametkeunlah apa? Mata kuncina naon Pak? Solehkeun istri kita, solehkeun anak-anak urang. Di mana urang rek ngantunkeun teh geten nyalametkeun nu jadi bapak. Sim guring mah hayang gitu mun maot teh. Pun bojo engke anu nganalkinan. Sok bab tuturkeun la ilaha illallah. Ku budak digentian sok terus. Kemudian nu mangul, nu ngamanian, nu ngurus teh mun hayang mah keluarga da. Nu ngamanian budak simkuring gitu, hayang mah kitu. Moga budak lalaki teh 3 Bu simkuring teh. Awewe 2, 5 simkuring budak teh. Ngaranna ge ustadnya singkatan ban ustad mah. Usaha tara anak deres eta ustad. Mentak sia nyai maneh teh ulah kawin ka ustad loba budak. Mung we kawin ka ustad teh nya. Nah, kahayang mah pun anak anu pun bieueuna pun bojo anu ngamandian. Da boleh Pak. Istri dimandikan suaminya, suami dimandikan istrinya. Alus pek wae. Nu ngurus teh budak urang Pak, nu jadi imam nawae imam salat jenazah budak urang, nu mangul budak urang, engke di kuburan budak urang. Hebat. Dianterkeun kalau teu nepikeun ka
liang lahat tuh matak solehkeun paingan bener Rasulullah begitu nampi wahyu ti Allah Subhanahu wa taala tugas yang pertama apa wa andir as-siratakal aqrabin bere peringatan bere nasihat bere pangwawadi as-sirataka keluarga anjeun wal aqrabin jeung kerabat-kerabat nu deukeut makanya dakwah itu ya mere nasihat peringatan dan sebagainya tong waka jauh-jauh keluarga kita dulu nu kudu dibereskeun teh keluarga urang heula kerabat kita dulu jadi Islam mah teu meunang soleh sosoranganan urang mah teu meunang Pak soleh sosoranganan soleh kudu soleh sosial ya kudu diciptakeun kesolehan sosial teh mulai dari anggota keluarga kerabat tetangga jeung nu lain-lainna harus dibangun Pak sok kabayang lamun urang maot tetangga eueuh nu nyolatan rek kumaha lamun urang rek maot atanapi maot budak urang geus teu peduli ka urang pamajikan geus ngantep urang rek kumaha matak solehkeun kusaha ku urang wa andir asiratakal aqrabin bere peringatan bere nasihat keluarga terdekat dalamun geus sarua amanya sarua kasolehanana teh gampang atuh teu kudu nitah batur segala oge da geus hideng sorangan keluarga geus gesit geus siap pan doa anu diijabah teh doa kolot ka anak doa anak ka kolotna tuh nya tuh matak urang teh rek usaha deui saling menyelamatkan itu ku anak urang jeung doa nu alus teh pan doa anu didoakeunana teh nyaho makana tadi kira-kira pertanyaan orang bakal aya nu nyolatan moal urang loba moal kan itu jaminan ti Nabi sing sajalma nu disalatkeun ku 40 jelema bari tanpa musyrik ka Allah halal sapaat asup surga tuh nu penting tatangga urang balad-balad urang keluarga urang teu musyrik ngadoakeun ka urang surga jadi keur naon Bapak dan Ibu loba anu datang nalika urang maot ngan saukur maot tutupkeun kitu ngasupkeun naon amplop kana naon kana baskom sim kuring mikiran Pak eta baskom datangna ti mana eta kapikiran Pak eta baskom datang ti mana tah bah ieu cek sim kuring oge tak urang teh kudu merhatikeun teh nya kitu jadi kieu Pak kuncina heula ieu ari anu ngalahirkeun mah nu lahir mah mere ari anu maot mah dibere kali deui ari anu ngalahirkeun mah lahir mere lamun nu maot bere kadangkala di lemur itu mah nu maot teh mere salah monya nu maot mere maksudnya keluarga nu maot mere gitunya ngondang dahar rokok di gelasan teh apa geuningan rokok di gelasan genahnya jadi ustad dinu kitunya wareg beuteung teh nya genah entak moal bisa leungit nu kitu mah da proyek atuh Pak mohon maafnya moal bisa leungit nu kitu mah proyek atuh matak sieun leungit pangaruh pangarah jeung pangarih hiji mangsa mah eureun-eureunna teh lamun geus teu boga modal teh biasana eureun sekali deui nu lahir ngalahirkeun mah naon mere nu maot mah dibere
sok nu lahir ngalahirkeun mere naon kudu naon mencit ekah bikeun betul tidak kemudian buuk rambut ditimbang dengan kadar emas ataupun perak sodakoh ke tuh mere nu lahir mah lamun anu ngantunkeun dipaparin tasim guring mikiran ieu baskom ti mana ieu dalilna ieu baskom Pak tong aneh aya hadis nalika Ja'far bin Abu Thalib ngantunkeun dina perang naon teh hilap di simkuring perang Tabuk asa namanya Ja'far teh ngantunkeun saur Rasul ge terdengar kabar berita kematian Ja'far saur Nabi isna'u li ali Ja'farin to'aman jieun keur keluarga Ja'far kadaharan tuh Rasul menitah ke para sahabat teh supaya naon Ja'far dan keluarganya terutami jieun kadaharan bere ieu mah kalakah dahar di nu maot ieu mere ka nu maot mah tah di urang teu mere dahareun di urang teu mere istilahna mah teu mangmasakeun atahna baskom teh ta eta dalil baskom teh jadi mere atahna matak ibu mun kanu ngantunkeun 20.000 cekap nah seuri hiji istri dikantunkeun ku carogena ngantunkeun maot nu nyolatan teh aya 500 jelema misalkeun nya ibu teh masing-masing 20.000 we 20.000 kali 500 sabaraha cing aya tukang dagang di dia bisa nu pinter tukang dagang 20 kali 500 sabaraha 10 jutanya 10 juta randa ditinggalkeun salaki menang amplop tah 10 juta Pak nu 2 juta keur mayar sakola budak nu 2 juta keur bekal nu 2 juta keur mayar hutang nu 2 juta deui keur ieu dadagangan seblak tuh kan jadi randa teh moal aya nu ditinggalkeun ku salaki teh peungas bangkit lagi tuh hebatnya Islamanya matakna sakurang-kurangna 20.000 ibu kana baskom teh matak cing loba Pak lain hayang baskom kade maot teh da urang mah teu butuh engke nya Pak teu butuh urang mah teu butuh baskomnya butuh naon butuh doa Allahumma gfir lahu warhamhu wa'fu anhu wa'afihi wa akrim nuzulahu wa wasi' madhalahu jeung saterusna urang mah butuh eta teu mikiran urang mah kana baskom mah ai baskom mah butuh nu hirupnya nu hirup nu butuh baskom mah kan itu buat apa loba balad tapi eueuh nu nyolatan eueuh nu ngadoakeun ngan saukur kitu buat apa arita rame ka ditu ka ranca engang motor meni loba Pak mobil aya gegedug ieu tukang lalajo mengbal mau disebutkeun picking nama no maot Pak gegedugna teh da loba nu daratang teh keur naon aringan saukur kitu mah nempo pan urang mah butuh teh nu datang langsung nyolatan ngadoakeun matak di urang mah begitu aya nu ngantunkeun geuwat urus begitu nu datang teh langsung nyolatan ieu mah kudu nungguan lebe kudu nungguan ustad nu lila geus nu mau teh geus kieu geus heuras aya nu bakat teh heuras kieu nu mau teh aya pa nu maot kitu dikitukeun ku si lebe teh kitu deui tukeun kitu deui elehna mah ku budak leutik Pak di luar aya nu ucing-ucingan cang kacang panjang anu panjang ucing yo kieu heureuy eta mah nah gitu
tak aya nu maot geuningannya sok mentaan di jalan teh. Kieu we leungeunna teh Bu. Kitukeun. Kieu deui. Tukeun. Kieu deui. Bere we 20.000. Aya rupanya tah gitu Pak. Matak lain kualitas, lain kuantitas Pak. Hiji mangsa mah naon? Kualitas. Lobakeun. Sobat urang teh, keluarga urang teh anu secara kualitas agamana sae. Matak sarida itu bisa soleh sorangan. Kita bangun keluarga Quran Sunnah. Kita bangun keluarga anu teu malalu syrik. Da keur naon atuh malalu syrik mah? Mau ditarima. Nah, itu Pak. Buat apa? Kajian keneh ku 10 orang atau napi tetangga terdekat bari saroleh. Luar biasa. Tak sim guring mah moal minta duit ka bapak ka ibu moal. Misalkan sim guring ditakdirkeun di dieu jeung bapak jeung ibu wawuhnya. Moal sim guring moal minta duit ka bapak ka ibu da teu barogaeun. Sim guring ngomenta lamun Ustad Yayan maot ka pameutingan. Urang pameutingan sim guring teh Bu. Ka pameutingan. 3 sapoe mah apa nya? 3 sapoe mah kadaritu. Ustad Yayan maot sok kadaritu. Teu moal minta duit. Moal minta duit sim guring. Nyan terus terang teu minta. Geus lamun sim guring maot tangke sok kadaritu ka pameutingan. Tuh genah pan. Da eta nu perlu mah urang mah nya. Perlu mah eta. Da boga loba duit moal dibawa. Keluarga ngan saukur sampai liang lahatnya teu dibawa. Moal dibawa sagalana oge. Tuh. Yang terakhir Ibu dan Bapak, terakhir ya. Berbicara usia kita. Sebab urang teh hiji mangsa mah di antawis Bapak Ibu teh teh aya anu cek Rasul mah dipaparin toleransi. A'darol. Jadi dibere semacam kesempatan. Nepi ka 60 tahun teh itu cek Nabi mah adalah toleransi, kesempatan. Masih kena diberi peluang. Maka aya istilah tua-tua keladi. Makin tua semakin jadi. Itu dua pemahaman. Aya pemahaman teh positif. Tua-tua keladi, semakin tua semakin menjadi-jadi. Dina urusan nu positif mah alus teh. Beuki kolot teh beuki bijaksana. Beuki kolot teh beuki ilmuna teh luar biasa. Makin bijak, makin arif geus kolot teh. Tapi aya pan tua-tua keladi semakin tua semakin jadi teh nu kumaha? Beuki kolot teh beuki heuras babatok, beuki heuras hulu, mawa karep sorangan, beuki teu bijak, beuki gede amak segala macem. Aya pan ta eta tua-tua keladi teh cik urang nu mana? Tak 60 teh itu adalah sebuah toleransi. Hal ini sebetulnya kalau lamun urang ngacu kana dalil ti 40 keneh oge kudu geus persiapan urang. Manggal tingali surat Al-Ahqaf. Surat Al-Ahqaf ayat 15. Ngawitan Allah nyebatkeun kieu. Wa wasainal insana biwalidayhi ihsana. Kami ngawasiatan, kami maparin tausiah. Tausiah teh wasiat. Biwalidayhi sangkan kanu jadi indung bapana ihsanan nyieun kahadean.
Hamalathu ummuhu kurha, indungna ngandung manehna teh kurha, ripuh. Pak, jadi ngandung teh ripuh ceuk saha eta? Ceuk Quran. Ibu ripuh ngandung? Ripuh atuh, mawa janin 8 bulan. Bisi bapak teu percaya ripuh ngandung? Pecakan gas 3 kilo gara 3 poe weh. Dibeungkeut teh ka dieu. Moal kuat Pak urang mah nya. Istri mah bisa mawa janin 8 bulan. Hamalathu ummuhu kurha, indungna ngandung manehna teh ripuh. Wa wada'athu kurha, jeung ngalahirkeunana oge ripuh. Tuh, ngandung ngalahirkeun ripuh. Wa hamluhu wa fisaluhu salasuna sahron, hamilna nyapihna butuh salasuna sahron 30 bulan. Hatta ida balago asuddahu, sehingga di mana geus nepi ka masa asuddahu, masa puncak kekuatan. Wa ida balago arba'ina sanatan, jeung geus di mana nepi ka 40 tahun. Tah ieu di mana geus nepi 40 tahun, tah 40 tahun teh disebutna teh asyuddahu, masa puncak kedewasaan, puncak kekuatan fisik itu 40 tahun. Da jalmi mah sesedah 40 tahun ka dieu Pak fisikna teh melemah. Karosu bapaknya 40 tahun ka dieu mah melemah bunya. Urang 40 tahun teh wah kuat keneh. Komo sebelum 40 tahun itu kuat Pak. 40 tahun ka dieu we beuki loba karasa. Nah, loba karaos. Jengkol raos, daging hayam raos, eta sagala karaos teh. Ieu bukan karasa teh awak beuki karasa. Huntu marek plekan, buuk ngabodasan tuh. Sim geuning mun dibuka teh buuk teh bodas, Bu. Geus leuwih teh 40 tahun teh, 42 meureun ayeuna teh nya. Tadi mana geus nepi ka 40 tahun ceuk Allah geus kudu ngadoa kieu Pak. Rabbi auzi'ni an askura ni'mataka allati an'amta alayya wa 'alal walidayya wa an a'mala sholihan tardahu wa aslih li fi dzurriyyati inni tubtu ilaika wa inni minal muslimin. Apal doana Bu? Ka ieu teh kanu aranom ieu teh doa menjelang 40 tahun. Geus kudu ngadoa ieu urang teh. Matak 40 tahun teh kalau bisa urang teh geus mapan. Mapan dina urusan ekonomi, pagawean geus boga, budak geus aya, nya geus netep, imah geus boga. Harusnya sudah mapan 40 tahun itu. Mun bisa mah puncak kesolehan teh geus urang teh geus paripurna kasolehan teh di umur 40 tahun. Mun bisa mah. Maka di dieu geus nepi ka 40 tahun urang teh geus kudu mulai serius, Pak, Bu. Kudu anu tadi teh nandakan keseriusan. Serius dina urusan naon? Kahiji, serius dina urusan syukur. Rabbi auzi'ni nun Gusti pangeran abdi mugi Gusti maparin ilham ka abdi, maparin pelajaran ka abdi, kuatkeun abdi. Sangkan naon an askura nikmataka allati an'amta alayya, sangkan abdi tiasa syukur tina nikmat anu parantos ku Gusti dipaparinkeun ka abdi. Sudah berapa banyak nikmat anu ku Allah diberikan kepada kita Pak, nepikeun ka ayeuna teh. Betul tidak Bu? So urang mah kurang naon ti Allah sok. Geus dibere kanikmatan teh urang. Sehat sampai hari ini coba. Usum pandemi batur mah garering maraot urang mah sehat. Betul tidak? Alhamdulillah.
Sok naon deui? Nikmat itu geus loba anu katarima ku urang. Tinggal urang mah ayeuna syukur ka Allah. Ari syukur teh naon? Urang menang nikmat ti Allah, urang menang karunia ti Allah. Dipake eta nikmat teh, dipake eta karunia teh dina raraga taat ka Allah, itu yang disebut dengan syukur. Jadi beki dia teh beki loba taat urang teh. Artinya hari ini urang kudu leuwih syukur. Urusan syukur teh jadi urusan anu serius ke urang. Begitu banyak nikmat yang Allah berikan. Moal ditataan hiji-hiji loba nikmat Allah mah. Wa in ta'udu nikmatallahi la tuhsuha. Urang lamun ngitung-ngitung nikmat Allah mah moal kaitung nikmat teh. Tuh yang pertama. Yang kedua geus nepi 40 tahun ka dieu mah Pak. Kudu serius teh dina urusan naon? Dina urusan amal. Sok tingkatkeun amal urang teh ayeuna teh tingkatkeun. Ulah ngarasa cukup ku amal nu aya, sok tingkatkeun amal urang teh. Mun tadina amal urang teh biasa-biasa, pindahkeun ka amal anu luar biasa. Lamun teh mah sedekah urang teh sedekah nu biasa, tingkatkeun kana sedekah nu luar biasa. Urang geus kudu mikiran wakaf. Jadi 40 mah berbicara urang geus dibere naon, tapi urang kudu mempersembahkan apa kepada Allah. Urang rek mempersembahkeun naon ka Allah. Itu yang kedua. 40 mah geus serius dina amal. Komo nu 60 nya. Komo nu 60 ye nu dibere toleransi teh. Nu 60 mah jangan menunda-nunda amal. Ade. Nu geus 60 ka dieu mah wayahna tong nunda-nunda amal. Naon? Udah isuk paketo teu apa. Ya, anu geus kolot mah teh biasana mah. Tak jangan menunda-nunda amal. Mun poe ieu kudu dilaksanakeun, maksimalkeun, laksanakeun. Ah isuk we, isuk entong geus 60 mah. Sok laksanakeun. Nu katilu serius dina naon? Doa anu tadi. Wa aslih li bidurriyati. Yang harus kita seriuskan adalah apa? Ini anak budak urang rek dikumahakeun. Ya, anak kita, generasi kita rek dikumahakeun. Wa aslih li bidurriyati. Gusti bereskeun katurunan abdi. Artinya apa? Artinya budak urang, generasi urang rek dikumahakeun. Pak, nu ngurus masjid ieu lamun urang geus areueuh rek saha Pak? Mata harus ada generasi muda, anak-anak urang anu dilibatkeun dina urusan ieu. Mun bisa mah anak urang sorangan. Toh, mata hayang ningali pengurus masjid di dieu ka hareup, tingali we budak ngorana. Ai budak ngorana teu beuki ka masjid rek saha nu nuluykeun? Tuh, mata harus ada pengkaderan. Waslih li fituriyati. Gusti bereskeun katurunan abdi. Tak penting ayana pemuda teh nya, penting. Keur naon? Keur nuluykeun cita-cita nu janten sepuh. Ibu teh dituluykeun teh ku saha? Ku putra ibu. Mentak putra ibu anu gadis anu masih kene remaja ka pangajian teh canak. Da ibu maot mah eta penggantina engke. Ieu mah ibu we wungkul nu ngaji budak teu beuki rek naon coba? Sadek nu nuluykeun masjid, sadek nu nuluykeun pangajian. Artinya harus serius dalam kadar. Yang keempat serius dina daun. Inni tubtu ilaika, artinya geus 40 tahun ka dieu mah urang kudu serius dina tobat. Tobat teh Pak unggal usik unggal waktu. Sepanjang kita tobat berarti urang ngaminimalisir kesalahan kita. Matak jelema mah wajar lamun nyieun salah. Wajar jelema mah kalau berbuat salah. Kenapa? Ada bapak urang ge pan salah baheula saha? Nabi Adam. Nabi Adam teh kantos lepat, matak ditegur ku Allah langsung. Dan dia bertobat
Rabbana zalamna anfusana wa ilang takbir lana wa tarhamna lanakunanna minal khosirin. Nabi Adam ge salah. Jadi jelema mah lamun nyieun salah biasa, Pak. Da jelema mah tempat kesalahan. Masalah nama apakah dia setelah salah itu tobat ataupun tidak? Ini masalah. Ta jelema mah eta. Jadi nyieun salah mah biasa jelema mah. Ngan lamun geus salah tobat henteu, ini masalahna. Mentak ini tubtu ilaika. Gusti, ayeuna mah abdi taubat. Geus 40 tahun mah. Baheula abdi kantos kieu kantos kitu. Gusti baheula abdi pernah kieu pernah kitu. Ayeuna mah moal. Oh ini tubtu ilaika. Geus serius urang teh dina urusan tobat. Ospat 40 mah. Wa inni minal muslimin jeung saektosna abdi teh antawis jalma anu sumerah diri. Nah ini maot teh kudu aya dina kasumerah dirian. Bapak Ibu, ulah nepikeun ka urang engke kaduhung. Nah kaduhung. Hayang dibalikeun ka dunya. Dina Quran sering dijelaskeun. Hayang balik deui ka dunya. Hayang dibere tempo. Dina surat Al-Munafiqun ayat 10. Rabbi laula akhartani ila ajalin qarib. Gusti akhirkeun ke abdi. Ulah waka maot abdi teh mun bisa mah. Naon? Balikeun deui abdi ka dunya. Ek naon fa as-sadaqa wa aku minas solihin. Abdi rek jadi jalma bener, abdi rek jujur. Wa aku minas solihin jeung abdi rek jadi jalma anu soleh. Baheula mah rumasa teu soleh, teu jujur. Loba nipu baheula mah teu bener we abdi teh. Jelema dina Quran dijelaskeun ternyata aya nu kaduhung. Mata kaduhung mah tara teu heula. Yang namanya penyesalan itu di akhir. Namun di awal mah lain penyesalan eta teh. Di awal mah naon namina? Pendaftaran di awal mah. Ya, di awal mah pendaftaran namun di akhir penyesalan. Matakna jelema mah kaduhung tara teu heula. Engke kaduhungna teh sabab lamun urang rek maot atanapi sudah di akhirat, akhirat itu kenyataan, dunia tinggal cerita. Ya, dunia mah hanya tinggal cerita. Nah, urang kitu engke kalebetna nauzubillah min dalik hayang dibalikeun deui ka dunya sabab ngurumasa diri. Tuh, matak nalika urang di dunya. Nalika urang ayeuna gagal dina tani, Pak, urang bisa menanam kembali. Nalika urang ayeuna gagal dina dagang, bisa ngamodali di dunya mah. Nalika urang gagal dina sakola, bisa urang remedial, ujian susulan, aya paket A, paket B, paket C, rupa-rupa eta mah. Gagal sakola mah. Tapi nalika urang gagal dina seluruh kehidupan kita ayeuna di dunia, nepi engke kana kematian, nepi engke ka akhirat, geus moal bisa balik deui. Tidak akan bisa kembali. Makanya fungsi akhirat ke urang teh aya 2. Naon fungsi akhirat? 1. Keur nuntaskeun perkara anu can tuntas di dunya. Matak perkara-perkara anu teu tuntas di dunya engke di akhirat tuntaskeun. Maka lamun bisa mah kalau bisa itu pamitiasa rek maot teh beresan heula kabeh. Ulah aya kedoliman ka batur urang. Bisi engke di akhirat. Ya, bisi di akhirat ke ditagih nu dolim teh. Maneh pernah nampiling urang cek batur teh. Maneh pernah ngagogoreng urang, maneh pernah mencemarkan nama baik saya. Maneh pernah nyokot harta urang. Tuh, akhirat ngajawab ke. Nuntaskeun perkara nu teu tuntas di dunia. Maka beresan ku urang, kedoliman-kedoliman yang ada. Sok menta hampura. Sok ayeuna bereskeun. Lamun urang salah ka batur dina urusan nama baik kehormatan sok menta hampura. Lamun urang pernah nyokot hartana, nyokot barang milikna, kembalikan sesuai apa yang pernah kita ambil. Sok bereskan. Hutang bereskeun hutang. Nya, mun bisa mah hutang teh geus beres sabab al mukminun jalma mukmin mangait jeung hutangna kade. Bereskeun heula hutang ayeuna. Mun bisa. Tah fungsi akhirat kedua apa?
mempertanggungjawabkeun naon perkara anu ku urang sadaya geus dilakukeun di dunya. Itu barangkali ibu bapak tos isanya da sim kuring bade teras aya jadwal deui. Hatur nuhun kana sagala perhatosanana, mudah-mudahan janten panggeuing khususna kangge diri pribadi sim kuring atau umumna kangge palawargi sadaya. Hapunten boh bilih bahasa nu kirang beunah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.